Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Ayyuhan nas, ittaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hadirin kaum muslimin anu mulia, ieu pangaosan teh diwangun ku maksud mopoyankeun tawi syukur kanu Maha Suci, syukur wireh Kang Raka Mang Haji Mahmud Hidayat sakulawargi pinanggih sareng kanikmatan ti Rabbul Alamin anu moal kaetang seueurna. Urang sebut bae ieu pengajian teh syukuran. Karena syukur teh hampir rata-rata di antara kaum muslimin nyaho ngaran teu wauh rupa. Teu saeutik jalmi nu maksudna rek syukuran tapi dina praktekna mah pinuh ku kakufuran. Ari bungkusna gudang garam ngan eusina sisik. Kusabab kitu widian sim kuring rek ngagariskeun syukur. Ngan moal jelas ieu syukur lamun teu sakaligus dibahas masalah kufur. Tapi lamun dibahas dua-duana nyeepkeun waktos. Ulah benu dina ieu kasempetan mah sim kuring rek nyaritakeun syukur we wungkul. Kufur nama engke sugan aya kasempetan Mang Haji Mahmud ngondang deui. Di saeutik-saeutik ngaji nang ngarah mineng. Upami urang nyinggung masalah syukur sakurang-kurangna aya 3 pertanyaan. Lamun teu leuwih. Nu kahiji saha anu kudu syukur, nu kadua kasaha kudu syukuran, nu katilu naon sababna make kudu syukur, tambah we hiji nu kaopat kudu kumaha carana syukur. Urang waler hiji-hiji. Saha anu kudu syukur? Waleranana ponok pisan manusa. Bongan manusa ditempatkeun ku Allah makhluk nu pangmulyana. Sadayana makhluk Allah kumereb ka Rabbul Alamin ngalaksanakeun syukur, tapi nu kudu jadi kokojo syukuran teh manusa. Manusa nu mana nu kaya jeung nu miskin tanpa kecuali. Catet tah engke bahas ieu. Lamun tos kawaler yen manusa kudu syukuran timbul pertanyaan nu kadua. Kasaha manusa kudu syukuran? Waleranana oge pondok ka Allah jeung ka manusa. Saleresna mah di mana manusa syukuran ka Allah pasti eta teh syukuran ka manusa. Tapi dina pelaksanaanna mah urang beda-beda bae ngarah teu pabaliut elmuna. Syukuran teh ka Allah jeung ka manusa. Timbul patarosan anu katilu, naon sababna make kudu syukuran manusa ka Allah? Jawabanana oge ponok sabab dititah ku Allah. Walaqad ataina Luqmanal hikmata anishkur lillah. Ratusan ayat Quran nu nitah syukur. Di antawisna surat Luqman. Malah diteruskeun deui ku ayat nu sejenna, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah nu geus ngalahirkeun aranjeun kabeh teh. Lain bijil ti beulah batu tapi mim butuni ummahatikum. Tina guha garba ibuna. Malah anjeun teh aduh belajar cek Allah indung anjeun. Wa wassaynal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin. Aduh belajar awewe teh ngandung anjeun 9 bulan lilana. Untung sim kuring teu ditakdirkeun jadi awewe. Hese nangtung hese diuk wahnan ala wahnin. Borosot lahir ke alam dunia ngonang koceak dengek indung bapana. Bijil cikaringet sabulu-bulu. Gubrak di alam dunia wa fisoluhu fi amaini. Cipinareup ibuna disadap lain sakedeung 2 tahun lilana. Tadina ayat nu tadi disebutkeun wallahu akhrajakum mim butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'alakumus sam'a, dijieun ku Allah ceuli pangdangu, wal absara dijieun ku Allah panempo, wal afidah dijieun ku Allah hate, la'allakum tashkurun. Ratusan ayat dina Quran nu nganjurkeun syukuran manusia ka Allah jeung ka manusia deui. Cek Allah teh tungtungna anishkurli, syukuran maneh ka kami, wali walidaik jeung ka indung bapa maneh, ebreh capeunana baheula. Partarosan salajengna lamun syukur dititah ku Allah, naha Allah teh loba teuing panitahna. Da kitu jelema mah cerewet kan. Kade ulah kieu abdi syukuran teh ngarah di buruhan, ulah-ulah loba ngarah dina ibadah mah. Naha anjeun make syukur dititah ku Allah. Naha anjeun make nurut ka Allah sabab dunungan kuring bujangna. Kitu ngawalerna teh. Naha Allah teh loba teuing panitahna, meujeuhna dan nu bogana. Nu mata kuring mambung dititah ku Allah teh gampang geura nyingkah ulah aya dina jagat anuna. Sakitu da. Babari. Ari cicing di jagat kagungan Allah betah kabina-bina, usum dititah ku nu bogana kalah ka ngabenyengan. Sering kusim kuring disangkeun model kaum ibu baheula, barang penta mah biasa, istri mah ti baheula tepi ka ayeuna ge ka salaki. Wajar, normal teh. Ari menta ka salaki, usum salaki nitah, kalah ka ngabenyengan. Mun cek Allah teh pek cicing di jagat nu kami, kami mah menta saeutik lain keur kami, keur maneh we ulah poho ka kami. Allah mah tong pipilun ngatur kumaha kuring we mere duitna we Allah mah. Pan kitu lain. Wangsul deui pangna umat manusia kudu syukuran sabab dititah, pangna nurut sabab Allah dunungan urang cicing di jagat kagungan anjeunna. Meujeuhna we dan nitahna ge lain keur kauntungan Allah tapi keur kauntungan urang sorangan. Wa may yashkur fa innama yashkuru li nafsih. Manusia getol syukuran teh lain keur kauntungan Allah, da Allah mah beunghar, tapi keur kauntungan awakna sorangan. Manusia syukur Allah teu untung, manusia kufur Allah teu rugi. Sabab Allah mah sugih. Sakitu da pokokna mah pertanyaan tadi. Kaum muslimin anu mulia, manusia mah sok nurut kana panitah lamun temong buruhna. Lamun dititah teh kaleked we can puguh buruhna mah. Da putri ibu ge istri nu geulis teh mun aya lalaki nu dek nanyaan terapati kabita can puguh gawena mah. Atau duitna can ngarunggunuk. Eta teh watak manusia kitu. Boro-boro dititah ku manusia deui dititah ku Allah lamun teu katempo buruhna tara gancang daek. Nu matak Allah sok nemong-nemong buruh ngan kade manusia di mana ibadah jeung kumaula ka Allah ulah nyaranekeun kana buruh dititah we. Anapun muruhan jeung henteu eta mah urusan Allah. Sumuhunna naon untungna lamun abdi nurut ka Allah make kudu syukur segala. Allah janji wa id ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum. Pihartieun bebas nama mun seug manusia ngalaksanakeun parentah Allah tegasna syukur teh ulah leutik ati Allah nyadiakeun buruh, buruh teh ganjaran. Sumun da pangeran mah di mana muruhan teh jaga di akhirat kaliru. Allah mah di mana muruhan tara timpang, salilana saimbang. Muruhanana teh dobel, hiji kontan, dua dianyuk. Nu kontan di alam dunia, nu dianyuk di akhirat. Jaga ulah boga sangka ganjaran ti Allah teu dibikeun di alam dunia. Seueur nu dibikeun di alam dunia. Hadirin kaum muslimin anu mulia, mun seug parantos uninga landasan syukur teh dititah ku Allah, jelema bakal nanyakeun naon untungna lamun abdi syukur. Untungna teh awakna sorangan sabab Allah nyadiakeun buruh. Ari Allah muruhan salilana dobel, hiji kontan dua dianyuk, nu kontan di alam dunia, nu dianyuk di akhirat. Jaga nu matak dikontankeun sawareh buruh ti Allah di alam dunia teh ngajenan kana watak manusia. Bongan manusia mah sok deket deuleu, dicawiskeun akhirat sekian ratus tingkat, imahna 5 km keur sorangan. Cek manusia kumaha, tinimang imah sakilometer legana di akhirat mending di alam dunia we 6 kali 8. Ku sabab kitu hikmatna ku Allah dibikeun buruh ti kami teh dibikeun di dunia sawareh, gegedena dianjuk di akhirat. Jaga. Pertarosan anu salajengna, mangga lah Pak Ghazali, abdi bade syukuran ka Allah, namun nu janten persoalan kumaha carana abdi ngalaksanakeun syukur. Tadi dia nu rada panjang nama jeung seueur ti kosewat teh jalmi teh di dinya, da ari syukuran mah pada hayang sararea ge, ngan dina ngalaksanakeunana pabaliut jeung kakufuran. Kawajiban kiai mere kejelasan supaya jelema nu geus hayangeun syukur teh aya dina garis nu samistina. Sumuhun lah buru-buru, kedah kumaha carana abdi syukur? Hadirin kaum muslimin anu mulia, dina ngalaksanakeunana syukuran teh dibagi dua ukuran, aya ukuran pondok, aya ukuran panjang. Pondok sote ngalakukeunana da eusina mah teu aya nu pondok. Mun dina baju mah pan baju ge dua ukuran, rok teh aya rok panjang disebut long dress, nu nyapuan jalan teh geuning seueur ari randa ngalangkung sore-sore teh. Malah di mana jalan bala ka palurah ah tong disapuan, awewe we sina ngaliwat kadinya kabeh bersih jalan teh. Aya ukuran pondok, ukuran mini teh rok nu katingali palangkakan mini teh. Budak umur 3 tahun geuning. Kade ulah lepat sangka pondok sote lain pondok goreng burukna jeung goreng gawena, tapi pondok dina ngalaksanakeunana. Ku basa santri mah disebut syukuran ku ucapan, syukuran ku pagawean. Tanu disebut ukuran pondok teh nu ku ucapan. Cek ahli tafsir, di mana manusia papanggih jeung kanikmatan teh cepat, ulah nunggu ditegor ku Allah, bijilkeun tina hate nu tulus ikhlas, puji Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sahenteu-henteuna ucapkeun alhamdulillah. Insyaallah dina pelebah ngucapkeun alhamdulillah wae mah teu kedah dipapatahan, rata-rata kaum muslimin getol. Malah komo bulan puasa mah pandaharna dirapelkeun magrib tea, di mana wareg teuing eureuleuh teurab pan sok bijil alhamdulillah teh lain. Eureuleuh alhamdulillah. Da tara bijil alhamdulillah teh ari teu teurab mah. Nu mata kusim kuring didoakeun sing mineng we teurabna. Dina pelebah ngucapkeun alhamdulillah ge da teu saeutik deui omeaneun. Loba pisan jelema nu nyangka marukan alhamdulillah teh nuhun. Marukanna teh pan ari nganyuk teu meunang ka ditu ka dieu terus aya nu mere pan alhamdulillah na ge mani panjang alhamdulillah pan kitu. Malah lamun ditanya ku batur teh meunang unyak anyuk teh, abdi mah mani alhamdulillah pisan jeung ditambah ku pisan segala. Marukan alhamdulillah teh nuhun. Lain nuhun alhamdulillah ngawangsulkeun sagala puji kanu kagunganana. Nun Gusti cacat jisim abdi lain jelema pujieun, lain jelema bager, nukang nongong hirup ka Rabbul Alamin tapi masih keneh diajenan dihargaan ku Nu Maha Rahman jeung Rahim. Sagala puji kagungan Allah. Alhamdulillah ge syukuran. Tinimang jelema anu boga sangka marukan syukuran teh mere dahareun. Da teh saeutik ngagijeleg ka dinya. Lamun aya nu kawin can hajat kira hanya euy rek syukuranana, marukan kawin teh lain syukuran. Lamun aya nu dek indit ka Mekah teu ngondang baraya jeung tatangga, nah hanya euy cacak dek ka Mekah can syukuran euy can mere tumpeng. Balik ti Mekah can ngondang baraya, nah euy teu syukuran. Anggeus imah teu mere dahar, nah euy teu syukuran. Cager gering teu ngondang tatangga, nah euy teu syukuran. Manusia pada umumna nyangka syukuran teh mere tumpeng. Syukuran mah sanes mere tumpeng, ngan mere tumpeng ngarupikeun bagian integral tina pelaksanaan syukur. Tas syukur nu ukuran pondokna teh ucapkeun alhamdulillah. Bisi rada santri meusan dipanjangan ge teu wios subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tagiringkeun putra ibu garwa bapak jeung caroge ibu giringkeun sina jaldi jalmi nu pinter syukur. Sabab moal aya nu diajenan ku Allah dunya jeung akhirat iwal ti manusa nu pinter syukur ka Allah Rabbul Alamin. Ari ukuran panjang nama ibu abot pisan syukuran teh. Syukuran dina ukuran panjang mah kudu ngartos heula kana hartina. Sumuhun da abdi ge nyaho hartina mah narimakeun. Nah kudu kumaha ngalaksanakeunana tumarima kana kangeunahan pamere ti Allah teh. Mangga dangukeun. Jelema nu pinter syukur nurutkeun syariat Islam mah jelema nu pinter ngagunakeun nikmat pamere Allah, bari eta nikmat teh di mana digunakeunana salilana tara carekeun nu merena. Nu kitu syukur ngaranna. Sok nikmat digunakeun lain carekeun Allah. Nu kitu syukur. Lamun teu syukur kufur ngaranna, nu kumari nu kufur. Pinter menta tapi di mana dibere salilana pisebeleun nu merena. Kufur ngaranna. Sumun naon anu kedah disyukuran ku abdi teh tangtos bae nikmat nu kedah disyukuran. Naon ari nikmat teh moal kaetang loba teuing. Nah ulah dihitung nikmat pamere ti Allah teh wajib dihitung sabab jelema nu tara ngitung kana pamere ti batur tara daek tumarima. Hitung nikmat pamere ti batur teh beh dituna ti Allah beh dieuna ti manusia. Hitung sadayana tapi lamun teu kaitung ulah bendu dan nikmat ti Allah teh moal kaitung. Wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Beak umur ngitung nikmat pamere Allah tapi wajib dihitung. Hitung pamere ti caroge, hitung pamere ti garwa, hitung ajen ti tatangga, hitung ajen ti baraya. Samampuhna lamun dihitung kakara engke bakal ngarti kana panghormatan ti batur, di mana geus ngarti kakara hayang tumarima ka batur. Ta ieu kagungan bumi nikmat. Nikmat ti Allah ieu. Kabeh kanikmatan mah ti Allah, tapi dibikeun ku Allah teh aya nu langsung, aya nu teu langsung. Kanikmatan anu langsung dibikeun ku Allah nikmat iman, nikmat Islam. Malah saleresna mah moal aya panggede-gedena nikmat di alam dunia iwal ti nikmat iman jeung nikmat Islam. Urang mah pan asap leutik boga iman boga Islam, pang ageung-ageungna nikmat, nikmat iman, nikmat Islam. Langsung ti Allah. Nah make disebat nikmat panggede-gedena sebab moal aya musibat nu panggede-gedena iwal ti musibat coplok iman, coplok Islam. Naudzubillah min dzalik. Urang mah nyangka kanikmatan teh boga kongkorong, boga bumi, eta ge nikmat alit. Urang mah nyangka musibat gede teh gering jeung maot, leutik tah mah. Maot, maot anu sakitu nyerina disebut musibat leutik sabab musibat panggede-gedena leupas iman, leupas Islam. Atuh nikmat ge, nikmat iman, nikmat Islam. Nu kadua kanikmatan teh nu teu langsung ti Allah keneh dibikeunna mah tapi ngalangkungan karya jelema. Ibu kagungan nikmat kang kalung ti Allah ngan ngaliwatan kanyaah salaki. Tah awewe nu pinter syukur mah di mana boga kongkorong meunang jerih payah salaki teh, kongkorong dipake keur ngahargaan salaki supaya salaki jadi bungahun. Init-initan bareng jeung salaki. Balik init-initan kang kalung disimpen dina tempat anu aman bari boga niat sugan we isuk ninggeto aya imah sewaeun atawa sawah gadeun pan teu jauh laukna atawa mayar SPP pan teu jauh laukna tinggal ngajual kongkorong teh supaya rezeki teu beak sekaligus. Tanu kitu ngaranna istri pinter syukur sabab ngagunakeun nikmat kongkorong pamere ti Allah nu ngaliwatan kanyaah salakina cocok jeung kahayang salakina. Syukur gitu. Lamun teu syukur kufur, kumari nu kufur. Usum menta kongkorong tepi ka garo singsat. Di mana geus dibere usum kacai tinggalin di WC. Terus engke ambek-ambekan malah pembantu dituding. Ta eta awewe teh kaasup awewe pinter kufur. Karena nikmat kongkorong pamere ti Allah nu ngaliwatan kanyaah salakina. Malah leuwih jauh mah girigig ka jalan raya teu bebeja-bebeja acan ka salaki digadekeun. Eta awewe teh awewe pinter kufur sabab menyalahgunakeun nikmat ti Allah teu cocok jeung kahayang Allah. Ta ieu bumi ieu nikmat ieu kagungan bumi. Aduh, iraha sim kuring teh boga imah segede kieu nya. Kawasna mal kuat. Lain mal kuat nyeuna, ari geus teu kuat mawana. Mang Haji Mahmud mah kuateun mawana masjid ngajengleng 70 juta. Doakeun moga-moga sing loba deui rejekina bari teu poho ka Allah. Imah nikmat. Urang mah da atuh paling ngalaksanakeun syukur teh miara jeung ngamumule teh di mana imah karek anggeus. Ditatap diusap budak asup ge teu kukumah. Ujang sia. Kade kukumah teh lagi meunang nganjuk can punah. Ramat lancah disapuan saminggu mah 2 minggu. Komo ayeuna mah pan modern di dayeuh teh. Malah ngarayap tepi ka desa ayeuna mah di bumi teh usum karpet pan nya. Nya ari bumina sisi jalan kieu mah mojeuna turun mobil unggah mobil pan karpet teh teu jeblog. Ari imahna di pelebah pakidulan sisi sawah. Komo jeung ngaliwatan galeng segala rupa, di imah dipasang karpet, tepan boro-boro batur da manehna ge tara nincak. Tempoeun panon we, ditatap diusap. Budak kade sia ulah ngaliwat kadinya mahal teh 8.000. Keun keur panon we. Maksudna mah hayang syukur ngamumule nikmat cocok jeung kahayang nu merekna. Jo saya mah nyampurkeun tatangga. Gapiak sono. Nuhun sumping mangga damang damang bari ngasongkeun leungeun sasalaman. Panon mah teu nempo kana panon saya mah sukuna bisi sapatu teu dilaan. Komo ari boga kursi weteuh mah. Nu meunang meuli can kabayar kabeh teh. Entong disebut nganjuk mangewa. Pasangkeun kursi di ruangan hareup da manehna ge tara diuk. Malah di mana datang semah lilating teh ditempo we bujurna sieun legok kursi. Kitu. Tilu rebo we kursi jadi penghuni imah urang. Oh, boro-boro dimumule. Malah ngadon dahar didinya, budak kiih didinya, hulu peda pabalatak didinya, hanyir pahili jeung WC korsina teh. Tanu kitu ngaranna istri pinter kufur karena nikmat kursi jeung karpet pamere ti Allah nu ngaliwatan dug hulupet nyawa salakina sabab ngagunakeun eta nikmat teu cocok jeung kahayang salakina. Keun engke kufurna mah urang bahas lain kesempatan. Syukurna we heula ayeuna mah. Putra ibu zaman kiwari beda jeung zaman sim kuring keur sakola baheula. Da sakola teh ka tonggoh teh ka Unpad teh atuh da make sepeda baheula mah mahasiswa teh. Pan putra ibu ayeuna mah di SMP ge geus hayang kana motor. Keun da rejekina loba ngan eta we budakna loba nu kufur nikmat. Motor meunang dug hulu pet nyawa indungna teh lain dipake ngala ilmu cocok jeung kahayang nu mere motor lain. Kalah ka dipake ngojek pi pamajikaneun. Ta eta budak teh kaasup budak nu pinter kufur karena nikmat motor pamere ti Allah nu ngaliwatan kanyaah indung bapana sabab ngagunakeun motor teu cocok jeung kahayang indung bapana. Jadi mana horeng ngalaksanakeun syukur teh geuningan sagala kanikmatan pamere ti Allah digunakeun sing cocok jeung kahayang Allah. Urang kagungan bumi gunakeun ieu bumi sing cocok jeung kahayang Allah ayeuna dianggo ngaji. Nikmat kagungan garwa pingpin didik garwana sing cocok jeung kahayang Allah nu mere garwa. Nikmat kagungan caroge ladenan samampuhna caroge sing cocok jeung kahayang Allah nu mere caroge. Nikmat kagungan putra didik jeung pingpin putrana sing cocok jeung kahayang nu mere putra. Nikmat kagungan agama mumule agamana laksanakeun panitahna sing cocok jeung kahayang nu nurunkeun agama. Nikmat kagungan nagri nu merdeka jadi bangsa anu jemar eusian ieu kemerdekaan wangun ieu nagri sing cocok jeung kahayang nu mere kemerdekaan Allah Subhanahu wa taala. Aduh, maka hitung nikmat teh ibu. Tinggalian we ku nyalira dina Al-Qur'an surat Ar-Rahman, tepi ka dibenteskeun, tepi ka dijejeleh jelema ku Allah. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Allah nu Maha Rahman teh nu geus ngajarkeun Al-Qur'an ka jelema. Siga kumaha lamun umat Islam teu dibere Quran, umumna umat manusia siga kumaha kalangsungna? Meureun kawin sagaprukna, dahareun saamna. Allamal Qur'an, khalaqal insana 'allamahul bayan. Panjang surat Ar-Rahman. Tungtungna tepi ka dijejeleh ku Allah. Fabi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Nikmat kami nu mana nu rek dibohongkeun teh? Kabeh ge rahmati kami, kabeh oge. Kabeh ge rahmati kami. Lain jasa anjeun ti kami. Pangapunten ibu, dina Quran dijelaskeun ngaleut urang kampung ka Kangjeng Nabi beak ngucapkeun syahadat. Sebab manehna asup Islam tepi ka nepak dada. Rumasa yen manehna boga jasa keur Kangjeng Nabi dina raraga ngamajukeun Islam. Kontan turun ayat ti Pangeran penegor, bejakeun Muhammad ka si eta. Lain manehna nu boga jasa, tapi Allah nu boga jasa. Da moal ngucapkeun syahadat manehna lamun Allah teu mimpin keimanan. Da ayeuna ieu nya lahiriahna masih gampang haji nu kongan jasa ngayakeun pangajian. Mun dibandingkeun jeung nikmat ti Allah, gede nu ti Allah, da moal daek ngayakeun pangajian lamun imanna dicoplokkeun ku Allah. Dikanelan ku Allah imanna. Urang lamun narima zakat ti batur mani popoyong padana ge setengah sujud pan nganuhunkeunana. Nuhun, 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 alhamdulillah mah teu hayangeun ka Allah. Gede jasa ti Allah tinimbang ti jelema nu mere zakat, da moal ngaluarkeun zakat lamun imanna dicabut ku Allah. Tepi ka dijelaskeun ku Kangjeng Nabi. Jibril nerangkeun ka kami, jelema nu beak umur 500 tahun ibadah hungkul ka Allah, tepi ka misahkeun diri ti balarea. Ibadah anteng-antengan 500 tahun. Akhirna tepi ka maut Allah ridho ditempatkeun eta jelema dina surgana. Jelema nu ibadah teh nanya, ibadah abdi nu mana Gusti? Ieu surga teh nah ladang tina abdi sujud 500 tahun teh. Lain cek Allah, bejakeun malaikat lain. Amal anjeun kajeun gunung berat nyuhuna, ladang amal anjeun di alam dunia can puguh kabeli surga nu mahal siga kieu. Ieu makanya ti kami we, nikmat kami nu perlu dijeng wajib ditarima ku maneh. Agung nikmat Allah. Catet we ku ibu jeung ku hadirin. Fabi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Nikmat Allah nu mana nu rek dibohongkeun ku anjeun jeung nu teu karasa ku anjeun. Da sadayana oge ngarasa. Ngarasa ngan pedah loba nu teu rumasa. Jadi pangartian nu munggaran dina uraian simkuring ieu, syukuran teh keur jelema nu kaya jeung nu miskin. Kulantaran nu kaya jeung nu miskin wajib syukur, atuh kacida teu kaharti ku akalna lamun syukuran teh mere dahareun, watir teuing jelema miskin moal bisa syukur lamun syukuran terbatas kana mere dahareun. Sanes gunakeun nikmat ti Allah, nikmat hirup gunakeun hirup sing cocok jeung kahayang nu mere hirup. Nikmat jagjag gunakeun jagjag sing cocok jeung kahayang nu mere jagjag. Lamun kitu Allah janji la azidannakum, ditambah ku kami nikmatna. Hadirin kaum muslimin anu mulia, wangsul we kana nikmat. Naon tadi teh nu panggede-gedena teh nikmat iman, nikmat Islam, nikmat boga agama nu mulia, nikmat boga Quran. Akibat keimanan jeung keislaman urang tepi kaboga nikmat daek ibadah ku maula ka Allah Rabbul Alamin. Dina raraga ieu ibadah, dina raraga narimakeun nikmat pamereti Allah, Allah maparin larangan-larangan jeung batasan-batasan dina Al-Qur'an. Wala tatafarraqu fi, cek Allah teh. Mangkade anjeun ulah rek nyieun pacengkadan di bumi nu kami. Sanajan dina raraga ngalaksanakeun ibadah ka kami, mangkade wala tatafarraqu fi, ulah rek paburantak, ulah rek paberencai. Ari paburantak jeung paberencai tegasna pasea eta teh geus watek jelema, padahal Allah nyarek kana watekna. Malah sim kuring maca dina surat kabar kapungkur, di negeri Belanda pernah diayakeun saembara keur kasajagat. Dina eta saembara disebutkeun rek tepi ka iraha eureuna perang di alam dunia, rek tepi ka iraha eureuna pasea di antara manusia. Di antara jawaban anu bener ti sakuliah jagat ngan hiji, Naon jawabanana? Perang teh bakal eureun lamun alam dunya geus dieusian ku jelema saurang. Sapanjang ieu alam dunya dieusian ku jelema leuwih ti saurang, pasea moal daekeun eureun. Wa qulna bitu ba'dukum li ba'din adu walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Watak manusia pasea teh keur ka umat Islam kudu Maha Suci dibere beja, mangkade anjeun dina mecahkeun sagala rupa masalah hirup di alam dunya, khususna dina patali jeung masalah ibadah ka kami, ulah rek paburantak jeung ulah rek patojaiyah. Tadi diamanatkeun pan ku pamarentah, mangkade kerukunan intern umat Islam, kerukunan ekstern keluar umat Islam antar umat beragama. Simkuring moal panjang-panjang nyaritakeun kerukunan keluar, tapi kewajiban simkuring nyaritakeun kerukunan ka jero dina raraga ngalaksanakeun nikmat pamere ti Allah. Nah kumaha tuh Pak Ghazali ari paburantak wae aya wae bedana. Bakal jadi pacengkadan. Beda pasti aya, tapi diamanatkeun ku Allah jeung ku Rasulna. Ulah ngakibatkeun jeung ngabalukarkeun pacengkadan. Ulah. Malah Kangjeng Nabi tepi kada dawuh pan, ikhtilaf di antara umat kami, umat Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta teh rahmat. Tinggal ibu ka dieu Bu, rahmat teh. Tuang senok jadi kulit, jadi daging, jadi tulang, jadi sungsum, eta teh rahmat. Tuang saboboko jadi penyakit, eta teh laknat. Imah segede perep sehat bari ibadah, rahmat. Imah segede alun-alun nukang nongong ke Allah, laknat. Tah ceuk Kangjeng Nabi, ikhtilaf di antara umat Islam teh rahmat. Ari ikhtilaf teh beda paham. Saha nu beda paham teh Pak Ghazali? Nu boga paham. Da orok mah teu boga paham. Saha ari nu boga paham dina agama? Nu boga ilmu agama, ulama ngaranna. Tah nu bareda paham teh lain nu bodoh, nu palinter nyaeta di antara ulama jeung ulama. Ulah kaget bakal timbul beda paham, ngan eta beda paham ulah embung. Pasti jadi rahmat. Sakali deui, ulah hayang beda paham tapi ulah embung beda paham. Lamun hayang beda paham eta jelema teu ecreug embung bersatu di alam dunya. Lamun embung beda paham nolak kana kenyataan sabab di dunya teu bisa lepas tina beda paham. Tapi di mana timbul beda paham cek Nabi omat ulah jadi laknat tapi kudu jadi rahmat. Malah Nabi negaskeun eta teh rahmat. Kaum muslimin anu mulia, ari nu karaos ku urang ka tukang-tukang ayeuna mah moga-moga geus teu aya jeung ka hareup mah moga-moga sing ledis. Moga-moga anu karaos ku urang nu geus-geus beda paham teh sigana bet ngarupakeun laknatnya. Ku beda paham masjid tepi ka jadi kosong. Ku beda paham pengeras suara tepi ka begede-gede di antara masjid jeung masjid ngarah katorekan. Ku beda paham tepi ka teu pati beres mitoha jeung minantu. Ku beda paham tepi ka sing jarorowok silih siniran jeung silih carekan. Laknat tah mah kabeh ge. Da ceuk Kangjeng Nabi mah rahmat. Cing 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 kira-kira naha salah Nabi atau salah urang? Ceuk Nabi rahmat ari nu karasa laknat. Salah dalil salah urang. Nya salah urang beureunnya. Model cek dalil aki-aki karuhun urang ngadalil ieu buah kaweni teh nya amis nya seungit. Ari ambet bau peda. Cing cing salah dalil salah kaweni atau salah urang? Dalil teh salah, kaweni teh salah. Kesalahan pasti aya di nu ngarasakeun. Tapi salah pahamna jelema teh saeutik dumeh cek dalil kaweni nya amis nya seungit, ari ambet bau peda teh saeutik jelema nu ngababad tangkal buah. Babad sia tuman buah teh ayeuna bet sosobatan jeung asin pan kitu. Malah teh saeutik jelema nu ngaput bibir akina nu ngadalil tadi. Goreng patut aki ngadalil majar buah teh nya amis nya seungit ari pek bau peda. Urang kaput bibir si ngadalil nu salah deui pan kitu. Kaliru. Di mana papanggih jeung kaweni nu bau peda, pariksa sakurang-kurangna 3 unsur. Hiji kudu dipariksa leungeunna bisi leungeunna budug. Sabab leungeun nu budug dipake mesek buah nu seungit ya, bakal tepak nanah kana buahna, akhirna bakal hanyir persis seperti asin. Naon ta leungeun teh tah? Pariksa hatena bisi teu ikhlas, bisi teu soleh mecahkeun masalahna. Bisi lain karena Allah. Bersih pagojali leungeunna mah, soleh hatena mah, bersih leungeunna mah, naha atuh kaweni bau peda. Soleh hatena mah, naha atuh ikhtilaf tepi ka jadi laknat. Pariksa deui, naon tah? Pesokna. Bisi pesok nu dipake mesek buah teh urut ngeureut tarasi. Naon tah pesokna teh? Akalna, pariksa elmuna, bisi nu mecahkeun masalah agama teh, bisi musyawarahna teh teu sampurna kanyahona. Piraku jelema bodoh kudu diskusi, pan silih gegel meureun ka dituna. Pariksa pesokna, pariksa kanyahona. Bersih pesokna mah, naha atuh bau peda. Pinter elmuna mah, naha atuh mecahkeun masalah agama kudu jadi cekcok. Nu katilu mah pariksa kumisna bisi aya cucuk peda nyangsang dina kumis. Pariksa alam sekitarna bisi aya keneh jelema nu can resepeun kana nanjeurna agama Allah. Da ikhtilaf mah rahmat, da kaweni mah nya amis nya seungit. Lamun aya kaweni bau peda pariksa tilu unsur sakurang-kurangna. Widian sim kuring kanggo ngabuktikeun hiji bukti. Pan cek budak ayeuna mah ngaji di dayeuh mah kudu ilmiah, kudu aya buktina. Mana pagojali buktina jadi rahmat teh? Tawidian ku sim kuring dek didongengkeun, urang ngadongeng we ieu mah. Ngan ngadongengna lain dongeng teu pupuguh, dongeng nu gumantung kana hadis. Sok dangukeun. Dua jelema ibu di Mekah harita. Wallahu a'lam ya, dongeng ieu mah. Dua jelema di Mekah pasea salaki jeung pamajikan. Gining aya ti ditu nya pasea teh nya. Atuh maklum urang Mekah teh ada kana sumpah teh urang Mekah mah amis. Saeutik-saeutik sumpah kan. Kamari sim kuring di Mekah ngajak dahar ka urang Mekah cenah teh ka dieu urang dalahar. Wallahil azim halas kitu. Demi Allah geus. Cing atuh ari nyebut geus mah tong di demi Allahan nya. Cara urang babatannya di dieu pan ari meuli tarasi ditawar kangkung ku batur teh. Sabaraha teh mang 150 perak we mang demi Allah ting den meserna ge can kenging 80 padahal 30. Tok ieu pasea salaki jeung pamajikan. Beledug we carogena teh sumpah ibu. Wallahi la ujami'uki ala hin. Kitu pokna teh. Demi Allah kami moal eneuk-eneukan jeung maneh. Kitu ka pamajikanana teh. Atuh cek pamajikanana mangsa bodoh teh teuing. Kumaha karep anjeun. Ngan kami rek nanya sabaraha poe moal campur jeung kami teh. Alahin. Huleng we duanana. Naon ari alahin teh? Panjang hartina. Bisa jadi seketika, bisa jadi saminggu, bisa jadi sapoe, bisa jadi satahun, bisa jadi saumur hirup. Tam model kieu ya ayeuna di urang ini ke pasar baru iraha dahin ayeuna bisa ayeuna. Panjang, relatif cek budak ayeuna mah. Alahin cek pamajikanana atuh bae, pisah. Mangkaning geus sumpah mah teu meunang campur jeung pamajikan. Kade bisi ibu sumpah demi Allah moal dibikeun, ulah ulah dibikeun. Kade. Bahaya tah. Misah. Boro-boro tahun hiji tahun dua can saminggu-minggu acan ibu geus ngorondang salakina. Meureun monoyot budak kahanap, meureun tual toel ka garwana. Memang pamajikan hukumna mah ngan teu beunang dideketan sabab geus dihalangan ku sumpah. Sepanjang sumpahnya encan didefinir ku hukum. Cek pamajikanana, bapana ulah dedeketan kitu pan anjeun teh geus sumpah. Mangkaning sumpah anjeun teu puguh alahin cek anjeun. Ai heueuh kumaha atuh indungna? Ari sahin sakumaha bapana? Teuing atuh. Cek pamajikanana, urang teh da modal teh ukur iman wungkul da ilmu mah teu pati boga. Cing tanyakeun we ka Kangjeng Nabi, ari hin teh sakumaha sahin teh? Cek salakina era indungna, nu kieu patut ditanyakeun ka Rasul. Ari geus, ah kami mah dek ini teh ka sahabatna da sahabatna ge teh eleh pinter. Gubrak we ka Sidina Abu Bakar. Amirul Mukminin pun emang teh kalepasan sumpah ka pun bojo. Cek emang teh alahin, wallahi moal campur jeung pun bojo alahin. Ari ayeuna pun bojo maksa bari emang butuh. Ari sahin teh sakumaha? Kumaha cek Sayyidina Abu Bakar? Anu kapanggih ku kami mah sahin mah saumur hirup. Aduh. Kumaha tuh ngajengkak di dinya mah. Gusti, titirah ngadon kanceuh ieu mah. Rek ngalawan ilmu teu boga. Da bodoh. Rek teu nurut iman kana lo. Untungnya aya keneh imannya. Teos we balik di jalan inget cek pikirna da sahabat nu pinter teh lain hiji sia. Aing mah dek nanyakeun ari lila-lila teuing kitu mah seumur hirup. Kabina-bina eta mah. Sugan aya kamurahan ah dek nanya ka sahabat nu hiji deui, gobrag we ka Sayyidina Umar bin Khattab. Awas ya rahmat ya. Amirul Mukminin pun emang teh wangsul ti tuang raka naroskeun ari sahin sakumaha. Menjadi sabab pun emang sumpah ka pun bojo, ayeuna pun bojo perlu emang ge hoyong. Ari sahin sakumaha dauhan tuang rama Abu Bakar Siddiq saumur hirup cing manawi Amirul Mukminin tiasa maparin fatwa ka pun emang nu bakal nguntungkeun dunia akhirat. Di akhirat emang ulah cilaka, di dunia emang bisa tenang jeung tentrem di imah tangga. Kumaha cek Sayyidina Abu Bakar Umar bin Khattab? Kali hirup sahin mah nu kapanggih ku kami mah lain saumur hirup, 40 tahun. Tah ayeuna mah eueuh we hayangna teh ka pamajikan teh. Naon nu aya? Bingung. Ai ai nah bet barareda ikhtilaf tangarana. Cek Abu Bakar seumur hirup, cek Umar bin Khattab mah 40 tahun. Nah bet barareda ongkoh dua nana mitoha Rasul. Ongkoh dua nana sahabat utama disebut nage Khulafaur Rasyidin. Dua nana tina Quran, dua nana tina hadis. Nah, ngahartikeun hin-hin bae mani beda. Bingung nggak sih mang? Untung sekali deui untung aya imanan. Dalam jelema ayeuna piraku teu pindah agama nampa nu kitu. Iman ipis ilmu teu aya pan piraku. Korejat deui dina atina kagok si aing mah dek datang ka sahabat nomor 3 penasaran gobrag ka Sayyidina Utsman. Kumaha cek Sayyidina Utsman? Kaliru sahin mah lain saumur hirup lain 40 tahun, sataun. Tah, lumayan ieu mah. Si mah hitung-hitungnya bakal Palembang we setahun mah. Lain atoh kalah leuwih bingung. Tungtungna gobrag ka sahabat nepang tungtungna Amirul Mukminin ari sahin sakumaha. Bet mani ngabingungkeun teuing nu bodo. Cek ieu saumur hirup, cek ieu 40 tahun, cek ieu sataun. Cing ulah ngaliurkeun teuing pan kabeh ge sumberna tina Quran jeung tina hadis. Nah sakabina-bina teuing abong ka nu bodo. Kumaha cek Sayyidina Ali? Kaliru kabeh ge sahin mah nu kapanggih ku kami mah sapoe sapeuting. Molotot sama panonna ge. Cek pikirna da aing teh pasea teh geus aya saminggu na ieu teh. Ari sapoe sapeuting mah piraku atuh kariprung we meureunnan. Lain atoh ibu. Ngahuleng. Susah, bingung. Cek pikirna nah bet barareda kieu. Untung iman kanal. Dalam jelema ayeuna mah ibu, leos ka dieu cek ajengan ieu taraweh teh 11, lain taraweh ari teh 11 mah. Cek ajengan ieu eta mah nu 11 mah lain taraweh, qiyam Ramadan. Da taraweh mah 22. Leos tepi ka Mekah, kabeneran init ka Mekah nalila lalajo di Masjidil Haram 28. Leos ka Madinah 36. Cek nu ipis iman bari ilmu teu boga teh. Ai ai, nah bet barareda siga kieu. Tini mang kitu mah aing mah kajeun teu taraweh we sakalian. Loba jelema nu teu taraweh teh kaosna mah tidinya meureun nya alasanna sawar eta. Akhirna mah gubrag ka Kangjeng Nabi ceurik dipanggil ku Rasul kabeh. Abu Bakar anjeun mere fatwa ka si Emang. Laras. Eta make jeung nangtukeun sahin saumur hirup eta teh aya keteranganana boh tina Quran, boh tina omongan kami. Abdi gamparan ya Rasulullah, tara maparin fatwa ka jelema iwal ti nyalindung kana Quran sareng dawuh gamparan. Abu Bakar teh mertua Kangjeng Nabi ibu, tapi ka Kangjeng Nabi teh tara nyebut jenengan. Komo jeung ujang-ujangan mah tara. Ya Rasulullah. Rasulullah nyebut teh sopan. Boro-boro Abu Bakar pan Siti Aisyah ge kacaroge teu nyebut engkang. Ya Rasulullah. Siti Fatimah ka bapana tara nyebut abah. Ya Rasulullah. Nyebutna teh. Tapi kade tong diturutan ku ibu bisi salaki jadi kopral. Ya kopral. Ah, ulah. Ulah sama goreng. Aya keteranganna Abu Bakar? Boh dina Quran, boh dina omongan kami. Seueur. Kapendak ku jisim abdi dina Quran di antawisna. Wa qulna bitu ba'dukum li ba'din adu walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahin. Dina surat Yasin ge ngajepat Gusti illa rahmatan minna wa mata'an ilahin. Pan hin di dinya mah Gusti saumur hirup. Kumaha cek Kangjeng Nabi? Sodakta, bener bener bener. Ta waktu Sayyidina Abu Bakar dibenerkeun eueulegegan ka luhur? Henteu. Waktu Abu Bakar dibenerkeun Sayyidina Ali jeung Umar jeung Utsman bebeleheman siga domba eleh diadu? Henteu, sabodo da aing ge make ilmu. Bareng gubrag teh ka Sayyidina Umar, Umar geuning Abu Bakar mah aya keteranganana, ari anjeun aya keteranganana, sami bae jisim abdi ge sapertos pun lanceuk. Aya dina Quran atau dina hadis nu nyebutkeun sahin 40 tahun kan tenang Gusti. Hal ata alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'am madhkura. Pan gamparan diutus jadi rasul teh yuswa 40 tahun, hin di dinya mah 40 tahun ya Rasulullah. Kumaha cek Nabi? Sodakta, benar, benar. Dua tanya. Anak gubrag teh ka Sayyidina Utsman. Utsman teh geuning batur mah boga dalil ari maneh meuni ngagejlok satahun. Aya keteranganana sami jisim abdi ge. Aya dina Quran yen sahin satahun. Seueur Gusti di antawisna tu'ti ukulaha kullahin. Kapan panen masa tahun sakali, hin di dinya masa tahun Gusti. Sodakta, bener, bener. Gubrag we ka Sayyidina Ali. Ali maneh masuk pikageteun jelema bodoh. Usum batur balap Quran satamatan maneh mah maca kulhu 3 kali. Batur paling ngegejlok tina seumur hirup 40 tahun jeung satahun ari maneh 24 jam. Nah eta teh aya dalilna, aya elmuna Ali. Kumaha cek Sayyidina Ali? Pandau gamparan, gamparan gudang ilmu abdi koncina. Kan tenan we Gusti. Aya sahin nu nyebutkeun sapoe sapeuting. Seueur Gusti di antawisna kapendak ku jisim abdi dina Quran. Pasubhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun. Kapan salat nu 5 waktu teh sapoe sapeuting Gusti? Hin di dinya mah sapoe sapeuting. Jawabnya nu palalinter tepi ka kitu. Bakating ku bungah Kangjeng Nabi tepi ka muji kontan harita. Ashabi ashabi kan nujum. Sahabat kami nu kotopelo. Kabeh ge lir ibarat bentang di angkasa, caang keur dirina bari bisa nyaangan keur batur. Suka ati kami boga sahabat palinter kieu. Muji ka sahabat bakating ku bungah palalinter boga dalil kabeh. Ari garewek teh si emang. Ya Rasulullah, kapan itu persoalan teh nu emang? Bet kalah muji sahabatna, itu pun bojong ngantosan. Kudu kumaha, sabaraha atuh mang teh bet kabeh bener. Kumaha cek Nabi, ittadaitum, ihtadaitum. Riweuh-riweuh teuing atuh da emang mah pan elmuna ge meuni saat siga kitu, nu aya teh ukur iman wungkul, tuturkeun we jelema nu ngarti. Sugan bisi ka dieu rada hayang hawara meusan geuning cek Ali mah sapoe sapeuting tah geraprung we tuh ka ditu. Dabongan salah emang sorangan teu bisa ngabengku bibir make jeung gebrok sumpah kan barang halal. Nu kitu ngaranna rahmat teh jadi pasea, jadi ilmu we teu ka kiwari. Moal doraka mun hiji deui. Dongeng kene igengan gumantung kana hadis disebut dongeng teu dumesim kuring narjamahkeunana bebas ngarah ka hartos ku nini-nini jeung aki-aki. Ini we dua pemuda zaman Nabi ya, da aya ikhtilaf mah zaman Nabi ge ngan cepat diatasi. Ini ke gunung, gunung di Mekah teh atuh. Eueuh jarong-jarong acan. Tepi ka tengah gunung datang waktu salat, cek nu saurang, "Kang, waktu salat datang." Akang ge lain poho nganu jadi masalah kumaha wuduna. Kumaha cek saurang deui, akang mah bodoh kos teu ngaji we di Kangjeng Nabi. Pan ari eueuh cai mah cek Nabi tayamum. Atuh kedepruk we tayamum. Cong we salat duanana berjamaah. Likum-likum beres salat, leos balik gocopok cai. Kang geuning eta cai, kumaha cek nu saurang? Bah, lain salah urang salah cai we teh nembongan ti tadi. Atuh Kang kumaha waktu aya cai nyamperkeun kumaha atuh yuk urang wudu deui, urang salat deui. Kumaha cek nu saurang? Akang mah moal wudu deui, moal salat deui sabab Nabi teu kungsi nitah kitu. Sugan cek Nabi teh di mana maneh geus tayamum terus salat, di mana waktu aya keneh terus cai aya, omat kudu digantian ku wudu jeung ku tayamum deui, ku wudu jeung ku salat deui. Teu nitah kitu Nabi, moal akang moal ngalakukeun nu teu dititah ku Nabi. Kumaha cek nu adina? Kuring mah rek wudu deui, rek salat deui, nyaah waktu aya cai nyamperkeun atuh ulah benu, kuring mah rek wudu deui, rek salat deui sabab Nabi teu nyarek ulah kitu. Kahartos henteu? Ikhtilaf ngaranna. Beda paham. Paham nu beda teh. Atuh nu saurang mah kedepruk wudu, cong salat, nu saurang mah ngajengjen we. Tapi duanana ge ari atina mah dugdeg ibu, bener gitu ya teh kitu nya. Da ijtihad, zonni ari ijtihad teh kira-kira, ngan kira-kira make ilmu. Piraku jelema bodoh kudu bisa nyieun kira-kira. Kira-kira nu bodoh mah teu nyalindung kana ilmu. Tah nu teu wudu deui nu teu salat deui teh lumpat we ka Rasulullah ngalaporkeun eta kajadian, ya Rasulullah kieu kieu kajantenanana atuh abdi mah geus tayamum salat teu wudu deui teu salat deui. Pun adi mah wudu deui salat deui. Kumaha Rasul kalakuan abdi teh eta teh leres henteu? Kumaha cek Nabi? Sunnati eta pisan kalakuan kami teh kitu, nu teu wudu deui, nu teu salat deui, cukup da ku tayamum ya jadi. Lain nulak cangkeng dina tak-tak sama ka adina nulis tunjung sia da bener mah tara dua hiji. Akang teh tas ti Rasul nu teu wudu deui nu teu salat deui teh cek Rasul eta teh sunat kami. Lamun akang aya dina sunat Rasul meureun maneh mah aya dina sunat setan. Lamun akang geus bener maneh bagian salahna. Nu matak ulah nyanyahoan ge nurus tunjung. Kitu meureun nurus tunjung saya pipados eta mah. Ngomongna kitu. Ceurik we tanu ieu mah. Lumpat deui ke Kangjeng Nabi, lain dek ngadu ieu mah, dek minta ampun. Ya Rasulullah, geuning ayeuna bener teh geus beunang ku pun lanceuk nu teu wudu deui nu teu salat deui, atuh meureun abdi bagian salahna. Rumaos we Gusti abdi mah wudu deui salat deui teh. Cek emutan we naon salahna atuh cai nyamperkeun waktu aya keneh. Nu jadi sabab mah bongan Rasul bareto teu kungsi nyarek. Mun nyarek mah ka abdi, di mana geus tayamum omat sia ulah wudu deui. Mun kitu mah dumeh Rasul teh nyarek atuh abdi nyieun pikiran. Ari ayeuna benerna geus pun lanceuk meureun abdi bagian salah. Kumaha cek Nabi? Antum ajroni keur sia mah dua buruhna ge ti pangeran cacak teu dititah gableg pikir. Kartos henteu? Aya ku ginggingnya. Hasil ijtihad teh ya, di mana bener pan dua ganjaranana, di mana salah ge tetep diburuhan. Nu kitu rahmat ngaranna. Tah urang gaduh kanikmatan, nikmat kagungan putra, nikmat kagungan garwa, nikmat kagungan usaha, nikmat kagungan agama nu mulya Al-Qur'anul Karim sumberna jeung hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gunakeun eta Quran teh sing cocok jeung kahayang nu mere Quran Allah Subhanahu wa taala, gunakeun hadis sing cocok jeung kahayang nu mere hadis, nu kitu syukur ngaranna. Tadi nararaga ngalaksanakeun syukur ngadeukeutan Quran jeung sosonoan jeung hadis teh, mangka de pikiran pasti beda, tapi ku perbedaan pikiran ulah nimbulkeun tepi ka ruksakna agama, tepi ka saatna masjid, tepi ka silih carekan, tepi ka silih penelengan, tungtung nama seueuh putu urang teu kagiringkeun kana agama, deungeun-deungeun nu can nyahueun kana Islam tungtung nama teu kabitaeun ku Islam. Naudzubillah min dzalik. Kapayuneun kaum muslimin anu mulia, sasangem simkuring sajam persis da di lebet ge tos ngaharewos tadi. Tong lila teuing Pak Gojali ngajina sajam we cukup. Da malah ya kaum ibu anu parantos ti jam 7 bejana di desa salik teh kuatir bapakna di ditu ngadagoan. Kawasna urang cekapkeun sakitu bae. Kapayuneun hadirin kaum muslimin, muga-muga aya manfaatna sasangem simkuring. Anu benerna eta teh tina agama, nu kaliruna mah tina kakaliruan simkuring sorangan we. Muga-muga Allah ngahampura. Ieu bumi muga-muga jadi saksi dina poe kiamah dipake nyebarkeun agama Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah jadi saksi, wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Nu dituang jadi saksi, omongan simkuring jadi saksi, ari geus teuing dihisab dina poe kiamah lamun omongan simkuring salah. Kusabab kitu urang babarengan nyuhunkeun pangampura ka Allah Rabbul Alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka la ilaha illa anta. Rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta. Ya Allah ya Rabbana, paparin kakiatan abdi Gusti dina nanjeurkeun agama Gusti. Teu werat abdi Gusti mun pun anak sareng keturunan jisim abdi sadaya kaluar tina agama Gusti. Hidayah anu parantos dikucurkeun ku Allah Rabbul Alamin ka jisim abdi sareng ka pun anak, muga-muga henteu dicabut deui ku nu Maha Suci. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Kaum muslimin muslimat, urang sareng jeung simkuring ngadoa. Sugan we hiji mah aya nu didangu ku Allah doana. Mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ahbis man zalamani wa aghlib man ghalabani minal jinni wal insi wasyayatin. Kataballah la aghlibanna ana wa rasuli innallaha qawiyyun aziz. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.